Di hiji desa anu masyarakatna masih aktif kanu gotong royong. Bapak-bapakna nu rajin kanu kerja bakti. Ibu-ibuna nu sok nyiapkeun tuangeunna. Barudak ngorana ge teu areleh rajinna. Yeh, madan sarare. Man, Din, kena raon maneh cicing dirinya. Ieu geus mulai ai maneh. Erakeun tadi geus disebutkeun rajin. Oh, geus mulai. Bitan heula ah. Surina ge can datang. Emang ke mana eta jelema? Teuing atuh ke mana? Sok eta cepeng lingisna. Ngaliang-liang naon atuh? Ngarah katempo gawe. Heuh, da man sare wae. Maneh mah ieu ligis ieu. Cekel atuh. Geus mulai. Geus. Eh atuh bejaan. Ha, secicing dengan. Duaan. Ih, aing mah ah. Nya keur haroream kieu teh. Heeh, aing ge hoream. Sarua wae. Man. Hah? Ketok geus mulai beak deh duit eh. Ah, iraha maneh nyetok duit kan unggal poe kita boga duit ya mah. Heeh, tapi nang kitu nama. Ya heueuh, iraha boga duit coba. Kumaha tuh digawe hese eta mah. Heeh, digawe hese ya, digawe ngadon ieu naon minta duit heula kan nu gawe teh butuh duit. Ya itulah. Kota Subang kos ieu eta mah euy. Heuh, bingung aing mah. Duka mau ke Karawang man. Karawang. Karawang tadi itu juga. Ah, aing gawe naon di Karawang? Pabrik lah naon deui urang mah tibang keluaran SMP. Heuh nya. Si Udin ka mana si Udin? Ayo aing ngaliang naon. Teuing ah, Heuh, capek dah aing hoream. Eh kopi tadi mana kopi? Kopi di mana? Eueuh kopi Eueuh naon nya. tinggal nu mah di ditu. Heeh. Bener mah kerja bakti. Capek aing kerja bakti unggal minggu. Heuh nya. Eh, kan aing hoream. Man, ya, kenalan mana di dinya? Tah geuning eta jelema. Karek datang. Heuh. Batur kerja bakti, adon da karek datang. Kerja bakti naon ari maneh? Kerja bakti mah belah ditu lobaan tuh warga. Nah, maraneh mah duaan kalau cicing di dieu. Heh, teu boga duit pan Boga aing duit teh mah, marusing jadi haroream. Heuh, Hirup teh hoream we jeung hoream. Heeh. Hoream kunaon sih? Heuh teu boga duit apanannya. Duit. Mending ngilu aja urang nyokot duit. Ka mana? Bieu mah urang belah ditu teh ningali aya imah alus. Eueuh nu ngajagaan. Imah nu itu teh anu gede. Heeh, Oh, emang imah uwa maneh? lain. Imah saha? Teuing da pokona mah tadi teh nu ngajagaan cenah mah nu bogana areueuh. Maling belegug. Nya. Heeh. Parah sia mah. Mending nu puguh mah urang, Jang. Anter yuk. Kemana? Ayo Din, anter Din. Ka mana? Ke ATM. Nyaan. Ayo. Nyaan lah ke ATM ayo. Ayo. Eh, kala kala kala. Cokot eta lingis lingis cokot. Lain, geus mah lagi dieu. Eh, lain masalah leungitna. Eh, jaga-jaga bisi bisa dibongkar. Eh, Sama? Sok seruan seru Udin. Heuh da. anjing saya makan gerak. Ari itu saha? Wah, mana? Mana Mana wa? man meureunnya? Mana urang Eh, mah mana? poek. Buka tuh tinggal tuh. Tuh. Ih, heuh nya jelema aneh eta mah. Gue baru pulang dari kota nih. Ini kampung halaman gua. Ya tuh ada anak-anak kampung. Woi, mana hirup arek kieu wae? Saha sih eta? Alek. Si Alek nu bokelek teh lain. Tah eta geuning apa? Oh, Alek si bener maneh, Alek. man. Mana sih Alek berapa tak apa? Gawe di kota teh ya, Bo. Oh, nu harita teh ya. Oh, harita kan mangkat mainna ka kota. Heeh. Oh, beda euy ayeuna mah. Iya beda tuh. Loba duitna tuh. Nya lo. Wih, duit mah sakoper gitu. Ayo, traktir urang, ah. Kudu pokoknya kudu jajan urang Traktir mah. tuh. Galak lah, mana lepon euy. Tuh, anjir, Ah, aing malesan wae. Eh, Kumaha sih? Oh, Gawe di kota sugan teh loba duit. Loba duit. Thank. Maneh anu nyieun. Bangsa eutik. Intina mah emang iraha tuh maneh boga duit. Nah, eta maksud aing teh. Eta. Tadi ngomong we kitu. Roll, Kamera. Roll. Action. Gini nggak gaya, Jal? Gaya.